Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi bini'matihi tatimmus salihat. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, Rabbul aradina wassamawat, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sahibul ayati wal mu'jizat, wa ala alihi wa sahbihi dawil huda wal karamat, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumis sa'at, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, بسم الله الرحمن الرحيم، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Wa qala habibuna wa nabiyyuna wa maulana Muhammadun, idza kana yaumul qiyamati kuntu imaman nabiyyin wa khatibahum wa sahiba syafa'atihim ghaira fakhrin. Wa qala sahibul burdah, ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami, ya rab. Sidana waghfir lana faqa nabiyyina fi khalqin wa fi khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmi wa la karami, ya rab. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan minal bahri au rashfan minad diyami, ya rab. Sadaqallahul azim. Kapayunan para kiai, para sepuh pinasepuh, saumumna kiai-kiai ustad nu haladir siang ieu, hapunten tadi wiji-wiji ku disim kuring. Urang daroakeun mugia guru-guru urang senantiasa Allah berikan kesehatan lahir batin di para ranjangkeun yuswa anu bararokah. Aparatur pejabat pemerintah setempat, bil khusus Muspika Kecamatan Cihara saat ini hadir Bapak Camat, Bapak KUA, terutama pisan Bapak Kepala Desa, baik Bapak Kepala Desa setempat maupun Kepala Desa yang lain yang sengaja diundang. Urang daroakeun mudah-mudahan para pejabat urang tinu handap dugi ka nu luhur sing dijadikeun ku Allah para pejabat anu amanah.
Teristimewa para panitia penyelenggara acara Maulid Nabi, khususnya masyarakat kampung Kadu Gede. Mudah-mudahan masyarakat kampung Kadu Gede ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sing selalu dipaparin taufik hidayah, dijadikan masyarakat anu ahli ibadah. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah rebo kamari kuring acara di Cibobos hadir henteu. Hadir. Keur wengi kuring kaleresan di Tiga Limbang aya nu hadir. Campurnya kuari hadir deui teu bosen ka kuring. Aingna nu bosen ku kumaha eta deui jelema. Mudah-mudahan be ku berkahna Maulid Rasul urang eta hiji balik ti dieu sing dihampura dosa. Nu kadua urang sing kenging taufik hidayah. Nu katilu sing dipanjangkeun umur anu bararokah. Anak urang sing saroleh tur salihah. Rizki urang ku Gusti Allah sing diberkahkeun, sing barisa ka markah ye kampung sing jadi baldatun thayyibah. Kangjeng Rasul, para hadirin wal hadirat, ketika Rasulullah diutus ku Allah diangkat jadi nabi 40 tahun yuswana. Nabi anu langsung diundang ku Gusti Allah Subhanahu wa taala di piwarang menghadap Allah hanya nabi urang. Maka urang kudu syukur ka Gusti Allah cicing dina agama Islam. Islam gagah-gagah. Numawi Rasul diutus ka dunia nyandak 5 tugas. Mun aya waktuna urang bahas kabeh, mun eueuh sadatangna bae. Mun aya waktuna urang tuntaskeun palurah, mun eueuh kabeh jeung tun hareup. Moga-moga kabehan panjang umur. Hayang panjang umur. Hayang sampe sabara taun? Hei. Jaeta aki-aki bae geus nu digogoton ka rumah sakit ditanya kurang abah hayang panjang umur atuh moron bae. Kabehan ge hayang panjang umur ari datang bae ka rumah sakit eueuh eta kapsul jeung manjangkeun umur. Teuing jeung manjangkeun janggot mah jeung kumis aya meureun. Ternyata aing sing horeng eueuh kapsul jeung manjangkeun umur tapi resep agama ku pohara agama Islam. Hayang panjang umur sing rajin silaturah. Taye resep panjang umur ya urang maulidan diantarana silaturahmina aya. Leres gitu. Idkhalus sururna aya kumplit dina acara maulid mah. Makana kabagusan-kabagusan dina maulid termasuk cek Imam Ibnu Hajar Al-Haytami fal ijtima'u lisima'i qissati maulidi alaihi salatu wassalam min a'zamil qurbat. Saknya nak ngadengekeun kisah riwayat junjunan alam teh termasuk ibadah nu paling gede. Sabab moal aya dunya nage mun eueuh nabi mah, moal aya urang nage mun eueuh nabi mah. Makana ketika ngadenge sejarah nabi ialah anu sangat pohara. Maka Rasul diutus ku Allah ke alam dunia. Cek Allah dina Quran. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahida. Hiji tugas nabi. Nu kadua wa mubasysyira. Nu katilu wa nadhira. Nu kaopat wada'iyan ilallahi biiznih. Anu kalima wasirojam muniro. Mun aya waktuna urang bahas kabeh, mun eueuh sadatangna. Moga-moga aya taufik hidayah ti Allah. Cek Gusti Allah, ya ayyuhan nabiyyu. Ialah hebatna junjunan alam.
Gusti Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an, sakitu Al-Qur'an ayatna ayat 6666 ayat, ayat 114 surat, ada 30 juz, ayat 1,025,000 huruf eta Qur'an. Ngan lamun teu percaya, jajal balik ti dieu itu. Hayangnya hona gempor-gempor mama. Daripada di imah muka TikTok, atau mendingan kene ngitungan huruf Quran. Sabab di alam dunia aya opat perkara benda lamun ditingali hukumna ibadah. Hiji, ningalikeun Al-Qur'an. Sanajan eta Qur'an teu dibaca, dideuleukeun bae kurang, eta hukumna ibadah. Mantak ieu bisi da balik ti dieu teu bisa maca Qur'an, hayu kabehan urang polototan maca Qur'an. Kabehkeun bae ku ibu. Terus mun maca Qur'an bu, bae bla balik terus. Cek anakna mak, mak rajin amat teu maca Qur'an. Loba omong dia. Mak pan batur mah mun maca Qur'an sok kadenge, pan mah mah teu kadenge aing mana hate, oreng teu becus. Menang ganjaran, menang. Eta ngebet-ngebet Qur'an lah. Mantak iya bisi bapak ibu kalakuan di imah atau lomba-lomba mindahkan Qur'an atau salah kitin pamanjikan di tengah imah gotong bawa ke dapur, di dapur gotong di bawa ke kamar, cek anak nak emak abah kernaon ker lomba mindahkan Qur'an. Menang ganjaran, menang, sebab memeh nage geus boga wudu. Awas urang mah madhab Imam Syafi'i, ulah sok lalawara iya kuari jelema ipta hukum sakadaek. Boleh, enggak apa-apa. Perempuan haid, orang enggak punya wudu, boleh pegang Quran. Eta ajaran teu bener di madhab Syafi'i. Ulah ditege jeung ulah diturut. La yamassuhu illal mutahharun. Teu meunang nyekel Quran. Kecuali jalma nu suci, tina hadas gede jeung hadas leutik. Mantak mun hayang salamet tuturkeun Kiai Lembur anu bagan alif-alifan nu ngajar kitab Safinatun Najah, kitabna kitab tauhid ti Jandarori. Geus eta bae urang mah nu matak urang kudu ngaji parukunan sebab hirup urang teu ngararukun. Antong kula bae simpel ngaji parukunan ceng supaya ngarukun teh. Hei, Bu. Quran baca, kur. Woi, kur. Eta lamun naon? Ibu-ibu, bapak-bapak, ku anak hayang dibacakan Quran apa Koran? Heja cara lager lah kurang dia ngomong nama ieu. Laju lamun anakna teu bisa maca Quran, engke ieu mun anakna teu bisa maca Quran, endek saha nu macakeun mun paeh? Saha? Aya cina santri jeung kiai lamun dibayar tolol. Teu dibayar maka capek-capek. Ulah daek mang ngajikeun dinu paeh teu dibayar. Cenah karena Allah bae. Ih, lamun mamang ngaji mayar endek karena Allah, atuh urang ge ngajina karena Allah. Daek bae ngaji teu daek sabodo. Bapak-bapak dia nu modar, dia nu ngaleg-leg warisan aing kudu ngajikeun atuh kehelanan. Mantak urusan ngajikeun dinu paeh saminggu atawa 40 poe meunang aduh harga. Tuh, kiai barokah mantukna. Buka deh di Anatul Talibin juz 3. Ngan lamun tahlil karena Allah. Daek bae tahlil. Mun teu daek atuh sabodo. Ngan lamun mamang tilok tahlil, engke lebah modar moal aya nu nalilkeun. Hiji ta Qur'an. Iya Qur'an hadir latirat namun ditingali hukumna ibadah omo dibaca mah pala hadirin makana sehingga cekang jeung Nabi umat aing mun hayang diaku umat ku aing jaga cek Nabi minimal ulah kurang sapoe sapeuting maca Qur'an 200 ayat kadenge woi kadenge sabara ayat cenah? Buuuu lu coba ya ada yang ngedua ratus ayat mah monyong sungut nah lamun tamah sapoy menang keuntungan dagang 200 ribu taaaaa
Cenah kumaha Kyai kula mah Al-Baqarah teu bisa, Al-An'am teu bisa, Yasin babaliut. Naon nu bisa? Kulhu, kulhu. Urang kalikeun ku ari ya, supaya kaharti. Qul huwallahu ahad, sabar ayat. Sabar ayat. Sayat. Allahus samad, sabar. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Ah, sabar ayat. Lima berarti. Lam yalid tah, tilu. Lam wa lam yulad opat, wa lam yakul lahu kufuwan. Lima mantak disebut dalima. Naon dalima? Atuh dalna aya lima. Iya mah neangan jelema merah dalima, beak ujung kulon beak naon beak naon. Weh, polongo. Tah dalima nu asli mah nu eta. Dumuk lamun dibaca meunang ganjaran. Lima tah, lima ayat, Bu. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan. Lima ayat. Eta lima ayat tadi 200 berarti eta macana sapoe sapeuting cok 20 kali sapoe sapeuting salat sabaraha waktu 5 tuh 200 bagi 5 sabaraha euy sabaraha 40 berarti sawaktu 40 naon ieu hitungna salah ieu ya, ya. Ya sapoe sapeuting aya sabaraha waktu 5 tah 5 5 waktu berarti maca kulhuna sabaraha kali ulah 40 20 sebab 2 kali 5 sabaraha berarti sawaktu 20 kali tepira sawaktu 20 kali ndek teu mampu kene bae meni modal abdi-abdina hiru teu bisa maca kulhu sapoe sapeuting 200 kali pala hadirin ndek ngomong teu kaur bae ndek ngomong teu kaur iraha kaurna ibadah ka Gusti Allah ndek iraha idza kunta sabiyan tal'ab ma'asibyan wa idza kunta saban ghafilta billah we wa idza kunta syaikhon sirta dhaifan famata ta'man lillah. Cek Imam Abu Lais Samarqandi, dia keur leutik ulin jeung budak leutik. Ulina ge abring-abringan. Dina batang kopi bari ngising ajret-ajretan. Wajar keur leutik. Main lalayangan, main momobilan pala hadirin sadayana. Tah laju wa idza kunta saban ghafilta billahwi ketika anjeun umur muda sabaraha umur muda tibalek sampai ka 50 tahun eta sab ngaranna anjeun ketika umur datang pamuda ghafilta billahwi anjeun poho ibadah Allah bring ka dieu bring ka ditu bring ka dieu keur leutik ulin jeung budak leutik keur leutik ieu wajar geus jadi pamuda bring abringan kadieu ka ditu poho ibadah wa idza kunta syaikhon sirta dhaifan famata ta'mal lillah geus kolot fisik lemah ndek ngaji ceuli kurang dengge hati jelema torek diajak ngaji ngaliputkeun kabehan eta ka mantap kula sering ngomong jelema torek kalau diajak ngaji kudunya wah diajak demo bisi lurang nek demo ya ke Jakarta ke mana bae teangan sadde sama Makassari nu torek aya cina 200 bawa dandan paling harap sanajan pesto ting dorodot tengah dingin saya tamah nyonyo paeh bedi harap jelema torek maka hati diajak ngaji kiai kis datang main nengah buruh ngobrol sorangan bae aku aja ngarendeng ngajir nu cager derbe ya Allah ya Rabbi hujan eh ayat gelap ayat petir culuk ger cek notorek ih siapa ngaji nama batuk baik la ilaha illallah gelap bisa ke batuk cepat notorek
wa idza kunta syaikhon sirta dhaifan geus kolot lemah fisik. Benar. Laju famata tak malila ndak kira ibadah ka Allah. Ndak engke deui bae, ke deui kaburu jadi bang. Kaburu malalod, kaburu jadi bang. Jadi bang keliling. Lebah nu nyokotnya. Ih, bapak, ndak kira tadi bang. Masya Allah, para hadirin. Hei, iya supaya gerak arti. Mulanya contoh. Jawab, kurang dia. Mening boga duit ke pasar. Ya, ayo kabehan lagi. Mening boga duit ke pasar, bu, pak. Apa mening te boga duit ke pasar? Mening boga duit te ke pasar. Apa mendingan teboga duit ke pasar? Mending mana? Cenah mending boga duit ke pasar atau tenanya kurang eta mah. Ieu malah mau dibandingkan mending mana? Mending boga duit tapi teu ka pasar. Apa mendingan teboga duit ke pasar? Mending mana? Mending boga duit teu ka pasar. Endek naon? Nahorin batur. Itu boga duit ke pasar ngahorin batur kuat ngantri di hareupeun padagang pindang dibulak balik pindang batur sampai ke coplok huluna ai mah lihat jauh duit iya ai tamah teu boga duit teu ka pasar gampang nitah tukang ojek ka dia ai naon yo beli kena ingka lauk pindang sakean totongkol sakean bumbuna sakean boga duit iya pacamat kena toka pasar kurang gitu tinggal nita benar iya mas teboga duit ke pasar eta batur kuat antri nungguan manehna mang sabar duit tidak iya lauk pindang nung iya tiga puluh nita lima puluh nita tiga puluh nita emang bagus iya kuat nung kena mana atuh sampai kacoplok dulu nama lima nita atuh nita jana iya mah mulak malik doang heh eta jelema model gitu, teboga duit ke pasar ulah kebal-kebal di pasar hiji ngeherinan batur nuka dua anak jeng pamajikan nungguan di imah cek indung nak anak nak ceng, tenang gak dia ya, ulah ke mamana tenang, bapak dia ke pasar nyob-nyob borong-konong gak ya ayo barang balik bapak dia di pasarnya mali naon, kalau barang balik aik itu atau napa yang duit tegablek non tegablek heh gawe na ka pasar hatina tedek bak dan karena teu mau duit anak yang pamajikan nungguan di iman ya kernyen kias kula ya supaya kaharti kumakam silna jelema hirup di alam dunia tedaek ibadah sholat tebeki ngaji tedaek barang pajuh terus-terusan nyatu deder dunyana di cicingan pelak cauna dihakar heh tedek ibadah atau enggak semaja ulah kebal-kebal di dunia ayo jelama ke pasar tepuka duit mah maja ulah kebal-kebal teng di pasar ngahorinan batur meninggara bak anak jeng pamajikan mah di imanung eta ke jelama di dunia tedek ibadah tedek ngaji enggak ulah kebal-kebal teng di dunia ngahorinan batur meninggara ini ada camat, ada tamsil, ada artin saya ikut ngomong nah sababna pamajikan marah jeng anak nungguan di imah eta ge kitu malaikat mungkar nakir nungguan di alam kubur eta lamun jelema soleh ma palurah asup kalian kubur brus eta bumi pala hadirin anu sakitu letikna sameter paling gede kuburan panjangna 2 meter tukang son, gedekan sona kurana serak gedekan seti ceng, kalau mana eta hadirin wal hadirat brus di asup kalian kubur ya Allah tanah, ayo jelma boga anak jelma boga amal sol mengaku payan
gerak ka dieu. Heuy jalma saleh gerak ka dieu. Engke anjeun diasupkeun ka alak kaliang kubur. Raju ditutupan ku tatangga, ditijekan ku minantu jeung ku mitoha. Nah, ketika beres dikubur, anu ngubur balik kaula cek taneuh bakal dilegakeun ku Allah di dieu ka Baitullah. Jelema anu boga amal soleh di alam dunia na dilegakeun ku Allah di alam kuburna ti dieu ka Baitullah ka Mekah rah. Ya Allah, torojol be malaikat rahmat. Ya Allah, cek malaikat rahmat. Lamun maitna lalaki kasep, mun maitna awewe geul. Geulis nya seungit karuhai. Ari anjeun saha nya kasepnya seungit atawa nya geulisnya seungit? Oh, aing teh salat dia baheula. Oh, tuh. Ari anjeun saha meuni ruhai, meuni seungit? Aing teh ieu teh sedekah yatim baheula. Ari anjeun saha meuni hurung amat? Aing ieu granit masjid. Tehona ieu aing. Baheula masjid, oh granitan, pan kudia dibalikeun 400 meter, ieu aing. Oh. Ari anjeun saha? Kasep mah kasep ngan geuneuk, aing mah semen ulah loba omong jeung. Oh. Eta kabeh ngaran. Ngomong. Oh. Ya Allah. Ari anjeun saha? Kasep mah kasep ngan rada kuru, aing mah ieu ganjaran meludan ngan cau kejeloh dua hoya doang jeung. Ngaromong eta kabeh. Ya Allah. Ari anjeun saha meuni huruf aing mah neon masjid. Ya Allah. Terus kami ka dieu dipiwarang Gusti Allah titah ngabaturan anjeun di dieu. Nah, ketika datang malaikat mungkar nakir kami nu ngahadang jawabanana. Marabbuka salatna jawab Allahu Rabbi. Wa ma nabiyyuka ganjaran muludanana, ganjaran maca solawatna, jawab wa Muhammadun Nabiyyi. Wa ma kiblatuka sodakohna, ganjaran yatim piatuna, jawab wal ka'batu kiblati. Wa ma imamuka tadarus maca Qur'anna keur waktu di dunia, rajin maca kulhu, ngajawab bala hadirin wal Qur'anu imami. Cek Gusti Allah, num naumatal arus, hei orang soleh, silahkan anda tidur bagaikan tidurna panganten anyar. Eueuh deui pang nikmat-nikmat, pang ngeunah-ngeunah, pang pelem-pelem, panganten anyar. Dada panganten anyar, mitoha bager keneh, adi ipar ngahormat. Coba masyarakat atuh bala lager. Jam 8 dahar di subuhan jeung bakakak masuk kamar jam 10 ngabongkar bae kok. Ngobrol ya Allah ya Rabbi, pala hadirin hadirat, eta pangganten anyar di jam 8 beleduk be subuh. Cek salakina, neng naon eta? Subuh. Bari teu karasa. Teu karasa kumaha? Ngobrol di jam 8 sampai ka subuh teu karasa. Angel geus acak-acakan. Sepre ngagulung kemana boa pan panganten anyar mah eueuh hulu buntut ya kak muih kemana boa kunaon eta ku ngeunah-ngeunah ku pelem-pelem jadi panganten anyar kitu deui jalma saleh engke jalma saleh sabada ditanya diheeskeun ku Allah Subhanahu wa taala di alam kubur malah hadirin hadirat weh diheeskeun hees dihudangkeun tiupan kedua. Sebab tiupan kahiji mah ditiup ku malaikat Israfil. Ieu malaikat Israfil ku ari pageus ki bae. Cek Allah, tiup. Duar. Ya Allah, ulah aja beroning kiamat dulu. Rah, pernah aya gempa kan ka dia? Baheula-baheula kan sering kan? Tiap tahun sok aya bae nya. Heh, eta kakarak aya lini, karak aya lini. Gusti Allah kawasa. Endek nyieun hambana dzikir sakolong dunia tekudu diubrak abik hanya digilekan doang gilek goyang seletik loilalolo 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 kabeh mararuji pamuda kerja preh kuat muji jasian siata kemodar maduang loilalolo lolo tapi dobel kedepa jodong keluar tolol di atas siata loilalolo loilalolo heh kulake rah etak kerel ini macamat kuat ngancel ngebut keluar
ulah lompat, pamajikan lompat, kuat tu makai tiung-tiung akan, kuat pohok anak naon, dua ribu lima, beri muzik, lo, yulung keluar imah, naon cina kiai sian, atau lain cari selamat dong, daripada aing katinggal kenteng, macam-macam, etarah pamajikan kuat tu makai tiung. Derbay, barang lain Allah, orang anak mana udah di jero kamar. Cek pemajikan, ada anak, buang lebih ke jero duaan. Gugura dicokot, sugan anak, kena orang anggel. Astagfirullahaladzim Gusti, kakarak lini. Lini, ibu-ibu coba kerengisi, di WC kuat dikir. Ayah lini, termodol. La ilaha illallah, la ilaha illallah, lini la ilaha illallah, la ilaha illallah, kuat diguting, cepet. Kuat ku hawasian, kuat tekisang sampai asar. La ilaha illallah, Rabbana karim. Laju akhirnya sampai ke maghrib, kasing sian ken bae, mana boga penyakit jantung. Aduh, barang isat yang menesalaki netariris. Mah. Cek pemajikan trauma, ya. Lini. Cek salakina, ya mah aing lini nak beda, bergana gilain doi. Aik itu kumak itu cina pak. Ma, wayana bapak tariris, cek pemajikan anak, pak, cekolot bahe lagi, lamun ayal ini, iya salaki dan pemajikan, ulah sok bersetubuh, ulah sok jima. Nah, sebabnya, engke bisi jadi netes anak, engke jenagi anaknya liliniun baik, kikian baik. Mending menjadi tukang terbang, mana pakan terbang bagus. Coba lamun tukang tandur, pantem melak-melak, kata kikian baik. Coba itu, hei, kakarake kulini digebret sakit. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kawasa Gusti Allah, nek nyentikir hambana sakolong dunia. Tu kudu loba-loba. Hei. Tapi lamun jelema di dunia hardolin dahar modal. Ka pasar nek balanya teu mawa duit. Kuat sampai caroplok kulu pindang batur. Dibeli mah henteu. Eta jelema modal gitu meuning geura. Ngaheurina. Lamun jalma doraka eta rahmaot. Beudu pangheulana ngancam taneuh. Ceuk taneuh geura ka dieu dia kesrek, anjing rabik dia bangsat dia. Ceuk taneuh teu percaya ka eta heula kunaon. Dia ceuk taneuh hirup di tonggong aing, dia melak cau, dia di tonggong aing, dia melak cabe di tonggong aing, dia nyen imah dua tingkat ge di tonggong aing, dia boga anak 18 ku hari keureun deui teu ku boros dia mah. Boroseti ngajur deui. Tapi lain saing boga anak mending loba, Bu. Boga anak 25, edan 5, aya kene 20. Geunaheun bukana loba mah. Masyaallah tuh doang tatangga kula rah. Anakna rah 15. Mun lebaran datang ke imakulah silaturahmi jeung minatuna atuh 30 incuna ka imah aing ngabrek kabeh 84 124 tiap lebaran ka imah aing kamari geus biji deui dua uyutna atuh 127 atuh kula beak aqua 7 dus kue 8 colobong rengsek di imah aing basana tina barokah di imah kiai mah atuh imah ngabeakeun kieu berekbek kitu kan da cukup eta kiai hewa atuh henteu ngan henek bae saeutik. Tapi nabina aja lemak itu kan. Mending loba boga anak mah. Nu peang ngejendol nu buru, nu gendut bae aya kana lawang bae melak bae ku gendut anak urang. Nu janggung bae aya kana lawang bae notong. Atuh heeh, nu pendek bae aya dipoto bae teu beunang. Huluna deui, huluna aya ku pendek. Boga anak mending loba. Ulah seutik-seutik, kelar boga anak loba mah. Bung, tatangga moal daekeun masean ka urang. Dia ulah sok ribujek ngaluar kasih etak mual mahi dia si etama anak nak 20 encan minantun 40 biak dia dirempuh nanti ulah si entek para aman ibu tuh doang sahabat rasul ayah sahabat rasul namina Sayyidina Anas gaduh putra sabaraha gaduh putra 125 daik ibu-ibu bukan anak 100 wuuuh itu dobrakan ikai mending lupa bukan anak nak. Nah, Kangjeng Rasul diutus ke alam dunia ya, nyandak lima tugas. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahida. Hei,
nabi. Ta Gusti Allah kakang jengna beda. Lamun ka Nabi Adam langsung nyebut ngaran. Ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah. Lamun ka Nabi Ibrahim Allah manggil. Ya Ibrahim, manggil Allah ka Nabi Yahya. Ya Yahya khudil kitaba bil quwwah. Tapi kakang jeng Nabi mah henteu aya na Quran. Ya Muhammad, eueuh. Aya ge ayat makana Muhammadun aba, lain manggil nyaritakeun rasul sama jeung ayat Muhammadur Rasulullah. Iya hanya dua ayat dina Al-Qur'an. Tapi kana Nabi Musa jeung mah kana Nabi Musa ya Musa, kana Nabi Yahya ya Yahya. Tapi ka Kanjeng Rasul mah ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul. Masyaallah. Eta sopan atuh hadirin Gusti Allah ge pohara ka Kanjeng Nabi mah. Nabina, nabi akhir, umat nage, umat akhir, nabina, nabi bungsu, umatna, umat bungsu. Bu jawab, gaduh putra teu? Pancana kiai nanya kitu, panjelema mah aya di tepuk anak. Aya nu hayang reuneuh cek Allah moal dia moal reuneuh. Tututut. Geus dibawa ka mamana ge. Moal cek Allah moal reuneuh. Atuh hawang. Ulah teuing ulah leutik hate. Aya jelema numbung reuneuh. Dulur misan kula tumbung reuneuh. Cek Allah kudu reuneuh. Wat kembar anakna. Tumbung reuneuh. Nginumpel kabe. Lek kembar anakna. La taqdiru li syai'in minal kainati bi tab'ihi. Ternyata eueuh tapak labet meunang jieun manusia angin kudrat iradat Allah. Buktina teu hayang boga anak nginumpel kabe. Reuneuh kalakah dua pakawa. Coba pusing salakina mamaran dibalangkeun dicongcong ku kotok atuh kotok dogna dua bae. Eta mempan ka kotok melebah dinya. Cek Allah reuneuh atuh reuneuh. Cek Allah henteu atuh henteu. Bu, weh. Eta reuneuh, geus nanya kuna, nyeri. Eungap teu? Aduh. Bu, eta ngajuru nyeri. Allah Karim nyerengit kula mah bunga dengen aja. Eta abdi pernah naros ka Umi. Ka Umi abdi, Umi abdi tos pupus. Moga-moga ku Allah diampura dosana. Keur calik bae kieu ye. Mi Umi, aya naon cek Umi? Abdi hayang narosnya. Nek nanya naon ceng, lain eta Umi keur waktu ngalahirkeun abdi naon nyeri, heh kuat nangtung keur diuprah molotot atuh meureun be nya jendol hulu dia aing sampe ka soek-soek ih teu gua soek-soek eta bapa dia mah kelepus be ngaroko di luar kumaha ngomongna indung dia geus bijil ceng aing mah setengah modal. Cek indung kula. Bu, pohara mantak ieu laki. Woi bapak-bapak, woi bapak-bapak, woi. Jangan sok dong sama ibu-ibu. Mereka ini makhluk lemah, sangat berjasa. Enggak bakal terjadi maulid kalau enggak ada ibu-ibu. Rah ngerengi deula atoh. Sanu nyeun kue apem. Sanu nyeun wajik. Sanu nyeun opak, sanu manggang lauk, sanu nyeun bumbu rendang, ai duitna, atuh da eta. Ulah kereng bae teh. Eta cek uring hadirna eta Umi kuring buat molotot. Nu macam-macam mata ge sia. Eta ka pamajikan ulah galak, kudu karunya. Coba di mana eta lalaki bijilna sajajang gagah ge. Enggak ada cerita kita bijil tiba tangkal apa. KBG tiba teng ibu e. Ya Allah, bu eta 9 bulan engap teu. Eh nyaku jore tarah ditanu merendah mah. Eueuh pantesan eta bikin nu repang goreng-gorengna jelema sakolong dunia nu reuneuh maaf. Di dalam ti hareup doang nangkep drum, dalam ti buri doang kalapa condong, nangkarap engap nangku bisi betus. Tapi ibu-ibu dengan sabar ngandung urang. Jajak kuna lalaki, ulah aja baru ning reuneuh rah, gandong kulurah kalapa hiji betalian. Saminggu bawa kiih bawa ngising kulurah. Ya teu hayang aing eta.
tapi ibu-ibu dulu. Ya Allah, borosot mengajuru nyeri itu. Oh, kulama menimiris itu nanya. Kupohara nyawa mau dikorbankan ku ibu-ibu. Orok di jero beuteung ibu hirup, masya Allah kawasa Gusti Allah. Bu, orok hirup teu? Nah ieu kudu tambah keyakinan urang teh. Orok bae ge di jero beuteung rah hirup. Orok di jero beuteung, apakah di jero beuteung aya pabrik biskuit? Jawab. Eueuh. Apakah di jero beuteung aya bubur Cirebon? Eueuh, tapi orok hirup. Sanu ngarizkian. Allah. Sugan bapaknya sok ngiriman gitu lah buras jalan handap solo bodor gitu pernah entah lah cina cek orok teak di jero beuteung sok ayah kadang-kadang bapak lol benong ceroh benga jampe balik doi becel oh nga jampe doang pacamat oh, balik doi benga sengga jampe enggak sekolah secara mereka haji haram jadah doang atuh tapi eta orok hirupnya hei hirup tak kunaan jalan teu boga keyakinan orok baiknya hirup dirizkian ku Allah ayo kunaan urang kuat tabang neangan jeng risikot amprekan turun isu kumbah sore poho ngaji poho ibadah poho sholat heh orok na jero betem cing bo hei hei bo ya Allah barasat lahir ke alam dunia oa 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 apa itu orok terus bisa ngojek terus bisa mawaan mawaan batu bara tapi orok itu hidup mana rizkina ngadadak susu ibu-ibu barare punten eta kawasa Allah getih head head susu bar ibu-ibu getih head dipindahkan ku Allah jadi cai susu kawasa geus di Allah nyen rizki hambana geus ulah sieun urusan bab rizki mah geus ditanggung ku Gusti Allah cek Allah aing nyen sungut aya nu hendek dijejalkeun aing nyen liang tai aya nu hendek dikaluarkeun geus gerak pelak bae eta cau sanu ngabuahan cau Allah ari anu ngasakeun cau Allah ari anu ngamiskeun kana rasa cau ari anu ngaleg-leg buah cau heh da budak anu gede eta halamatan lalai jeung jantung-jantungna beak maneh direkeun tapi jalma teu berpikir ka Allah teh aing ge tugas da ngeus kumaneh mah ibadah bae aing nu ngatur rezeki nu mawi diturunkeun Kangjeng Rasul. Hei Nabi tuh ya ayyuhan Nabi ya ayyuhan Rasul nyebutna ke pangkat Kangjeng Rasul ya Allah bu bu pak punten eta Siti Khadijah Rasul ka Siti Aisyah nyebutna ke ya Humairah wahai kembang beureum bu pernah disebut kum salaki kembang beureum bo jawab sakali deui pernah teu saumur rumah tangga disebut kembang beureum ku salaki kumaha salakina kiai pamajikan kula mah teu pantes disebut kembang beureum namun kembang tai popok cenah kada pantes atuh meureun bae urangna bo lamun ngobrol hareupeun salaki dengekeun ye ciri awewe pisurgaeun mah ciriang awewe pisurgaeun mah diantarna kieu dalakeun ka dia kepa kula nekan diri ibu-ibu lah ya tenang bu kaya jadi bebek dari kula salah kita tenang kan awewe nu aya akhlakan mun ngobrol hareupeun salaki hiji tilok nyekel hape atuh hejing salaki ngajak ngobrol kumana ngegeduk bae ngomain hape eta nu kitu ngaranna kurang tatak belas hiru dangukan lamun ngobrol hadapan salaki bikang ahli surga mah ibu-ibu sungut nak ditutupan kutung-tung tiung bari tungkul kia ya tepok gak dia eta ngarana sopan akhlak adab tata kram mantak urang kula aneh mun ayak kiai gede sasalaman jeung urang
kula sok sesalaman jeung Abuya Daman Huri jeung Abuya Cisantri eta kutungtung sorban niki eta anjeunna nutupan pahamna eta lain bau rah lain adab tata kram mana ji mantak rasul diutus ke alam dunia eta lain nyampurnakeun ilmu tapi nyampurnakeun akhlak. Setiap jelema berakhlak pasti berilmu, tapi ingat tidak setiap orang berilmu berakhlak. Kadang-kadang ilmu na dipakai sombong, ilmu na dipakai takabur, ilmu na dipakai tepala rubuh, hanya ukur supaya minat masyarakat, tujuan nama berkat deui bae. Wah, saudara-saudara. Kumaha cenah masyarakat moyang mun hayang endah, kiaina heula endahkeun awakna. Tuh, pula kemari keneh di sekumpul ke Marta pula Kalimantan Selatan. Sampai pula cerik Rabbana Karim Syekh Arsad Al-Banjari ngadidik masyarakat nah hadirin. Eta di Masjid Al-Karomah sholat Jumat 8.000 jelema kabeh ngilu ngagohoran. Kabeh ngilu musabaat, ngilu wiridan. Ayo diurah. Di ustadz ake mabur tiheula. Nek di mana uswatun hasanah natu. Cenah masyarakat hayang bager, cenah masyarakat hayang nurut. Ingat, rakyat kuma pimpinan, pimpinan bener, rakyat bakal endah. Pimpinan geblek, rakyat bakal goblok. Moal, ieu mah nek mimpin di keluarga tah. Al-qalbu ra'sul jawarih, karena hate jendral seluruh anggota badan. Anggota badan urang berbuat baik, maksiat dan baik, atuh kumaha cek hate. Al-qalbu ra'sul jawari. Eta kula meuni ceurik, Kyai. Hodak aing mah gebleg keneh ieu hirup. Aing mah polongo keneh ieu hirup. Can bisa mawa masyarakat munasabah. Aing lagi polongo keneh. Ya Allah Gusti bere topek hidayah. Ya abdi kitukeun. Ieu ku sedih amat, ku hara amat. Eta begitu salat berjamaah muni rame. Rah. Tadi aku lagi ngobrol jeung lurah, alhamdulillah cenah kiai di dieu berjamaah mah cenah beung. Pamula mun subuh sok aya 7 bari, sedangkan ngabarisna kaburi hiji-hiji kitu. Laku di bedilan mah sorang saurang. Heuy. Bu. Heuy. Heuy. Terus ya. Canibas urang hiji-hiji. Canibas ya hiji-hiji. Ya Allah, para hadirin. Inna arsalnaka syahida. Kami ngutus anjeun Muhammad ja Gusti Allah syahida. Jadi saksi. Saksi di mana Gusti? Saksi tina agungna jeung gagahna agama Islam nu dibawa ku Kangjeng Rasul. Urang kudu bangga cicing dina agama Islam. Kunaon Islam teu bangga kana agama sorangan? Aneh. Kudu bangga, Islam hebat-hebat. Al-Islamu ya'lu wala yu'la alaih. Islam teh agama paling luhur. Tidak ada agama yang lebih luhur, yang lebih baik daripada agama Islam. Heh, Islam mana naon geus diatur. Ieu menang, itu teu menang, ieu endah, itu teu endah, ieu mah haram, ieu mah halal. Ngeunaheun. Ieu akhlak anu gede, ieu akhlak anu kolot, ieu akhlak anu ahli anu, ieu kanu anu. Ngeunaheun cicing dina agama Islam para hadirin. Wa ma ja'ala 'alaikum fid-dini min haraj. Aing cek Allah teu ngajadikeun agama pikeun sia rupek. Henteu. Ngeunaheun justru. Bu. Bu. Islam gagah, gagah sah saksina Rasul. Baheula nu mantak gagah tah eta Islam kupohara. Rasul dakwah aya orang kafir hayang asup Islam. Kieu Muhammad ana cenah mang ieu kula hayang asup Islam atuh mangga cek Rasul teu maksa ngan cenah aing mah mung diatur ku aing bae. Oh ieu mah geus budak kadu gede kitu geus ieu aing ku aing bae ieu cenah Muhammad. Aing hayang asup Islam mangga cek Rasul. Tapi aing mah jina hayang terus aing mah. Oh. Maling hayang terus, aing mah judi hayang terus. Aing mah salat cuma aing bae. Daek bae aing salat teh daek aing mah dicarek. Rasul mesem. Lain rido Rasul mesem. Cek Rasul.
Jawa, mata Rasul mah bu upami senyum teh, senyum teh. Kusaya tak akhlak Rasul bu kusa. Ya, yeah. Tata cara ngaleet Rasul. Dicontohan ukuri. Eta Rasul lah, pak. Lamun tuan lah ya. Tilu ramo, cebe gila. Pakau a, cebe tilu ramo. Dihuapkan karena paham Rasul. Digayem 27 wangsulan. Karena kesehatan asalnya dari Rasul, lamun urang dahar mengikuti daharna Rasul, hiji moal terjangkit penyakit darah tinggi, dua moal terjangkit penyakit liver, tiga tidak akan terjangkit penyakit mah, empat tidak akan terjangkit penyakit tipes, lima tidak akan terjangkit penyakit sariawan, enam tidak akan kena kolesterol. Karena makan kita ikuti pola makannya Rasul. 27 kali digayemna, jabat ka rumah. Hai. Kumaya orang dia daharna. Kuat lebatan bek orang di kedung. Seau. Dia beak cereang. Digelong, gilekeun ka katu, gilekeun ka kenda. Ditelek lek be melak di tikoro. Molotot ka pamajikan dia tina ngejo geus teuing. Cek pamajikan lain kejo geus teuing kokod kakak papajuna gede teuing ka cenah. Eta keur nyatu be kuat pasea. Geus jauh urang jeung Rasul. Eta hadirin Rasul ngaleutna kieu. Awas. Ieu teh gelas aya gagangan, punten. Urang mun nginum opatan limaan gelas na hiji. Urang sok hayang nginum di dieu ye. Belakan ka dieu. Kurut batur. Kurut batur di dieu, urang nginum di dieu tah. Nya. Lantaran embung urut, hadza min akhlaqis syaitan. Ingatkan akhlak jurig. Nah sebabnya cek Nabi suurul mu'minina syifaun. Urut jalma mu'min teh obat. Gunaan urang. Kalaka ulah urut saya tadi bengek mulai dah cek. Gerak kakak ke Mekah. Tos nginum saat ketos dahar jam saat embek. Gelasnya hiji, jelema 12-an. Kan sahabat itu. Gauh, urut anu, urut anu. Nah sebabnya, suurul mu'minina syifaun, urut jalma mu'min teh jadi obat. Bisi kakak terpercaya, boga jantung, boga banyak darah tinggi, hai gara kuali gara tuker tah. Dia urut dia, iya urut tengah dia, sirot, puh, sirot, jadi obat. Kunaon eta urang bertolak belakang jeung keterangan Rasul? Ih, ya kula mah boga guru tuh dicaringin. Eta guru kula dicaringin, ya, dangukeun. Aya tamu 12-an, 12 gelas sesana. Teh, mana eta cai kompan urut cai urut tamu? Kumpulkeun ka Sep Bager, cek guru, dikumpulkeun bu ku abdi na kompan. Eta guru abdi ngaleueutna tilas tamu bae na kompan. Kumaha ngomongna? Ieu kadua pangkat tina cai Zamzam. Cai urut sema. Nomor dua pangkatnya, geus bisi lurah umroh ka Mekah, bisi teu mau cai Zamzam kumpulkeun bae cai sema, anu umpankeun ku lurah. Rah, naon ieu? Cai kawe Zamzam kawe kitu ieu. Rasul mah pohara eta akhlakna. Eta ngaleueut bu cenah ge kieu, bismillahirrahmanirrahim, tak siripit. Dua, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, siripit. Bismillahirrahmanirrahim, tilu, siripit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. Kurang sok itu tilok. Kuat jeung kieu jeung teh kodan di kieu. Ya ayyuhan nabiyyu eling-eling nabi inna arsalnaka syahida. Saknya na kami ngutus anjeun teh syahida. Jadi saksi, saksi di mana? Saksi tina agungna agama Allah. Islam gagah, gagah mana buktina Kangjeng Nabi? Eta orang kafir hayang asup Islam. Kumaha eta cek Rasul? Muhammad aing hayang asup Islam tapi aing mah zina hayang terus, maling hayang terus, aing mah salat kumaha aing bae mung salat. Oh, mangga cek Rasul. Aya syarat teh hijinya cek Rasul. Aya naon cenah syaratna Muhammad? Hiji bae geus ulah loba-loba cek Rasul. Naon? Ulah ngabohong. Oh, cek eta orang kafir. Lah kecil mah teu ngabohong mah. Aing geura syahadat. Asyhadu alla ilaha
illallah wa ashadu annaka rasulullah. Dan rasulullah ya kene beres asup Islam. Pala hadirin gus gitu manena kulantaran tukang aja belai lah atau jojong bae main nek nyamperkan langganan nang teh ya. Begitu nuk nyamperkan nuk datang ke kamar jablay ingat cek Rasulullah nggak bohong duh cuman ke aing ditanya ke Rasul dia poe iya zina tante muncul aing hento padahal aing zina berarti aing nggak bohong balik ke itu jadi mejadak nuk judi nah nuk judi waduh bakaran nuk masang main poproh lagi online. Wali mah judi online, namun kumane hayang mah juara cowok umur gede judi online. Oh, kumitoa dia cekek, kupamajikan jadi keurut ka jurna. Madahar cowok umur, ulah haram bolongkotan eta. Heuy, heuy, heuy. Ketika nek judi eta, aduh. Cek Rasulullah ngomong, ke aing ditanya poe ieu. Dia poe ieu judi teh. Muncul aing, henteu. Padahal yang judi berarti yang ngebohong terjadi judinya. Ya Allah barang nek maling nek maling nek maling mainak dulu kotok di tempat raya dulu emek poin dipaling tadi nama laju ingat karena omongan Rasul awas ya ulang ngebohong enggak yang ditanya ku Rasul siapa iya maling tanto muncak yang itu padahal yang maling berarti yang ngebohong pada asarat nahi doang akhirnya terjadi maling datang dong trung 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 tambah pedugna geblek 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 masyaallah molohok di manehna. Aduh, aing ke ieu mun teu salat ditanya ya ku Nabi. Siapa we ieu salat tah henteu. Lamun ceuk aing salat padahal aing berarti aing ngabohong. Akhirna salat terus zina eureun maling eureun nga terus ka dituna judi geher salat ter ialah Rasulullah. Islam hebat hebat gagah gagah sah saksina Kangjeng Ro Kangjeng Ro hiji sah jadi saksi nu kadua geus dua mati lu geus tilu geus sanak tilu bae geus dua deui kemeton hareup atuh kuari setengah jam 12 inda lo atuh geus sajam leuwih ieu rah ulah sok kenangan teu pupuh ieu yalah hangkela Rodiah ribut bae teu pagah pupuh. Pemetikan sakit tuh iya nya. Ampun. Ima doang namun salah kina tuh usah doang dibalangkan ke modal nukim aja. Alapatan batu bara doang nak kasar laki. Nuka dua. Wa mubasyiro. Rasul diutus ke alam dunia ngabubunga umatna nudaek ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala nudaek nurut ka Kanjeng Nabi nudaek nurut ka Gusti Allah tegesna jalma nu daraek ahli takwa ka Allah Subhanahu wa taala dibubunga umat Rasul bil jannati ku surga amin. Rah eta jalma pangmiskinna di surga rah hoy boga 10 duniaun popanira rah kakarak boga sabayah bage urang dalato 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 nu saha atuh bugu nu saha bugu nanya kakarak boga sasihara ieu mah rah hoy 10 duniaun pangmiskinna laju sebagai pangmiskina boga pamajikan di surga rah 70 bidadari apa nira paling miskin 70 bidadari kali susuna 2 140 atuh panen hayang tidur susuk kabeh eta geus ulah nyandung di dunia burung eta mampu mah geus di ditubo geus ya Allah para hadirin kitu horeng pangmiskina waduh urang di dunia ya duit boga segala boga hayang kadu mun teu usum mam kadu moal
aya kadu usum rahayu aya kadu montong aya di Rangkas Bitung contoh pan kudu lempang ka Rangkas capek kene tapi di surga Gusti abdi di dunia bade tocan pernah boga mobil Alphard hayang amat abdi naik Alphard ngek geus diuk urang lah cek urang kelar amat ieu iya. Mun digigireun aya bikang hehe nu kumaha ya Allah bari di ditu mah ya bu awal di ditu mah awal di ditu uruban acroba li ashabil yamin ya Allah eta awewe surga mah uruban acroba umur 33 tahun akrob teh maknana acroba teh umur 33 tahun meujeuna kuat cepretan mah lalakina 33 tahun awewena 33 eta ibu di dia moal peot di surga mah moal sana jantai teh di dia ramijun moal di ditu mah bah laju cina iya cek ibu-ibu ay kami pamajikan salakina iya lamun tadi salaki dibere 70 bidadari ay kami jadi naon ibu-ibu bakal jadi ratu nak bidadari di surga bidadari gelis ibu melewi gelis tibatan bidadari sana dan di dunia tidurnya genek doang batu bara mau itu mah hei dibubungah ke Rasulullah umat Rasul baca ke Rasulullah innal jannata hurrimat alal anbiya ikullihim hatta adkhulaha wa hurrimat alal umami hatta tadkhulaha ummati cek Kanjeng Nabi Masya Allah hei surga diharamkan jeng nabi-nabi nu sejen sehingga aing nu panggilan asup cek Rasulullah bahkan surga diharamkan jeng umat-umat nu sejen kecuali umat aing heula cek nabi nu asup panggilana iyalah nu diharamkan ku urang amin amin ya rabbal nah iyalah balajin nu ladirot iya udah urang iya kan eta doa kurang maca sholawat kurang belang bentong pada kurang mas sholat belang bentong segala belang bentong mun awa syafaat nabi nek make jalan numana ka surgana Allah mantak Rasul jutus kedua ngabubungah tugas naka umat kunaon kusur nukatilu wanadiro ningsiunan kasaka jalma nuduraka ka Gusti kunaon disingsiunan kunaraka eta naraka hadirin kumak itu kadaharanana laisa lahum ta'amun illa min dhari' la yusmin wa la yughni min ju' kadaharan ahli neraka mak kayu zakum jeung kayu gore kos kumaha kayuna atuh teu nyaho jancan ya ka neraka nah ge jeung ulah hayang deui naudzubillahi min woi naudzubillahi min eta kayu zakum jeung kayu gore rasana 70 rasa cucukan merijeng panas di daharan ku ahli neraka terus-terusan laju nginumna ahli neraka nanah ejeng getih anu hanyir naudzubillahi min nah ketika pintu neraka ndak ditutup cek Gusti Allah Muhammad iya neraka ndak ditutup ku kami sugan gerak tangan bisa aya umat anjen anu nyelap keneh eta Rasulullah asup asrupan surga mangan 8 pintuna neraka ngan 7 cek malaikat ridu malik penunggu neraka jungjunan atos we di dieu abdi nu bakal milari umat anjeun hei malaikat malik cek Rasulullah iya tugas kaula itu umat kaula anjeun moal kenal kabeh ka umat kaula tapi kaula kenal ka umat kaula cicing mun teu mabaturan de kula cek Rasulullah eta Rasul asruk-asrukan bu ngabelaan banget nu kariya ngabelaan satu dah disingkap-singkapkan wow iya ditarik itu ditarik iya disingkapkan ya Allah Rabbana Karim makana para jamaah sadaya ya Allah begitu disingkap-singkapkan ya Allah bener budak kadung gede doang pak cek Rasul dia budak mana kadung gede kayak gitu kumata di nang dolo bobong gede akar lalu teka wawa ayo RT di mana pangandapna iya tuh teh nanawonan ayo lah belah ditu cina komo oh na'udzubillahimin
Naudzubillahi min. Diangkat hadirin. Na ieu syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaat aing teh jeung jalma umat aing nu dosa gede. Nah ieu makana ditaros ku Siti Fatimah terakhir ya. Rasulullah ditaros, geus terakhir ya. Begitu ditaros ku Siti Fatimah, cek Siti Fatimah, bah, aya naon Fatimah geulis bageur putri Abah. Engkin Abah, kami mah embung jauh di dunia, embung jauh jeung anjeun di akhirat kuku. Laju engke apat Abah maneangan umat, lamun ieu Pak, ieu Abah, engke di akhirat diteangan di mana? Cek Rasulullah, wahai Fatimah, engke Abah teangan pertama di Talaga Kausar. Ngaranten Siti Fatimah, rek naon Abah di Talaga Kausar? Pan Abah mah nabi. Abah endek nginuman umat Abah sebab haus alabatana naon andai kata saurang cai laut diinum ku jalma di alam mahsar haus saurang lain lobaan lautna geus beak hausna can eureun wahai Fatimah ya Allah Siti Fatimah nangis terus ku Abah kabeh endek diinuman umat Abah ku Talaga Kausar lajus jeung sae ta Talaga Kausar jeung umat Abah nu di dunyana rajin salat duha nantena mangkaning talilo ya Allah terus cek Siti Fatimah bah lamun Abah teu aya di Talaga Kausar Abah teangan di mana teangan Abah di jembatan Siratal Mustaqim teangan Fatimah Siti Fatimah nangis bu rek naon Abah didinya Abah endek ngibarkeun sorban Abah supaya umat Abah ngaliwat Siratal Mustaqim kal barki bagaikan kilat supaya umat Abah kula aya anu ragad ka neraka sehingga kabeh 12 nyabrang di jembatan Siratal Mustaqim sabab eta Siratal Mustaqim 1000 tahun lurus 1000 tahun nanjak 1000 tahun nanjak 1000 tahun turun 3000 tahun nah kumaha Rabbana karim Siti Fatimah nangis ditaros terakhir ke Siti Fatimah bah mun Abah teu aya di jembatan Siratal Mustaqim Abah teangan di mana Abah teangan di pintu neraka Abah neuk ngajagaan bisi aya umat Abah nu asup ka neraka Abah nu bertanggung jawab di hareupeun malaikat Malik supaya umat Abah ulah aya anu asup ka neraka kurang kumaha Kang Nabi neuk doraka keneh wari ka Nabi neuk teu nurut keneh bae ka Nabi neuk judi online keneh bae neuk teu maca selawat keneh ka Nabi kurang kumaha Rasul teh hayang dibales, Rasul embung dibales ku umat, tapi Rasul ngan menta hiji. Kumaha cek Rasulullah? Hei umat, aing teu mentana naon ti anjeun, tapi aing menta hiji cek Rasulullah. Kaula menta, aing ulah diisin-isin di hareupeun Allah Subhanahu wa taala. Pedah anjeun maksiat ka Gusti Allah sehingga aing diisin-isin di hareupeun Allah. Aing teh hayang dibales, aing teh hayang umat aing kabeh poing bakal dibela. Tapi ingat cek Rasulullah ulah ngisin-ngisin kaula di poin Allah Subhanahu wa taala berkah muludan moga-moga orang ku Allah dihampura dosa tetepkeun iman Islam kenging taufik hidayah sing alakur jeung dulur sing alakur jeung baraya sing alakur jeung tatangga aya masalah leutik jeung tatangga beakeun aya masalah gede musyawarah leutikeun ulah masalah gede ulah masalah detik digede-gede sehingga teu akur jeung dulur teu akur jeung papada engke jeung saha akurna berkah muludan mudah-mudahan urang sing alakur lembur urang jadi baldatun thayyibah masyarakat sing rajin aribadah resep kana ibadah resep kana taat ka Allah Subhanahu wa taala sehingga kampung jadi baldatun thayyibah amin ya rabbal alamin sakitu anu kapihatur leres taufik hidayah ti Allah lepat kebodohan kuring pas ya kula ceramah rasa jam 10 menit geus gedung geus sedang billahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.